Duh, Mang, banci kiwari mah ngojek teh. Kieu teh iseun geuningan. Kunaon atuh nya? Beak ku ojol meureun ieu teh. Aduh, teu kumaha nya. Jigana Mamang ieu teh euy, aduh. Saha nu nyieun aplikasi-aplikasi di pareto ge da euweuh. Ojek make aplikasi mah euweuh. Kakara ayeuna-ayeuna ting saha eta nu nyieunna? Ide saha kitu eta? Ti pamarentah mah kitu. Masa kieu-kieu teuing hirup teh. Mang, ojek. Anjing. Kunaon teh? Astagfirullahaladzim, Mang, eta naon? Tukaeun tah. Subhanallah. Kunaon teh cenah tukang ojek teh ieu teh? Da urang mah tiris di kerubun kieu teh. Arek ngojek teh dina mah. Mang, ngojek aing mah. Di mah penumpang, ngojek, lain jurig lain. Ah, anjing. Mana aing jurig anjing. Jero wae. Bawa we kemana, Ted? Goblok tuh mah jiga jurig anjing udah kuyung sarung ya kieu. Aing reuwas. Ayo ngojek mah. Kemana? Anterkeun ka imah sakedeung. Ayo naik, berangkat. Yuk. Anjing, tukang ojek teh eudeuh karek naik geus diturunkeun deui. Goblok.